melangah hereyan dukikeun kanyilakakeun teu di kampung teu di kota pokona di mana-mana hebatnya nepang kena mi abdi juri rencangan jalmi ageng sobat dalit konglomerat sareng pajabat nu bangsat nu sok nipu rakyat hebatnya lah abdi resep bergaul sareng aranjeuna teu seueur carios nu penting seueur artos halal haram tarajan dan pasualan nu penting makmur wareg beuteung wareg huzur nepang ka nabi abdi jurig pamisalira kabita palay ngajago di dunya kedah siga aranjeuna halalkeun sagala cara akhirat mah kumajaga kuring siap kumajaga dai kuring mangar we curik angar we naraka no penting mah di dunia urang jaya jadi bandar-bandar togel atuh urang teh ngilu-ngilu dahar duit dina togel atuh bang kena mi abdi juri pada melangah hereyan dugikeun kanyilakakeun teu di kampung teu di kota pokona di mana-mana hebat nepang kena mi abdi juri rerencangan jalmi ageng sobat dalit konglomerat sareng pajabat nu bangsat nu sok nipu rakyat hebat mah abdi mah resep bergaul jeung aranjeuna teu seueur carios nu penting seueur artos halal haram tarajan teu pasualan nu penting makmur wareg beuteung wareg buzur nepang kana mi abdi jurig pamisalira kabita palay ngajago di dunya kedah siga aranjeuna halalkeun sagala cara akhirat mah kumajaga.